Wilujeng enjing para wargi di lebet Gusti Yesus. Renungan urang kanggo dinten ieu nyaeta bab anu kagenep belas. Henteu mungkin nyalira. Sawaktos urang nampi Yesus janten juru salamet, Allah sanes munga janjikeun hirup anu langgeng ngungkul. Tapi oge hadirna juru salamet dina hate urang. Ieu secara gamblang ditulis dina Galata pasal 2 ayat 20 anu ngadugikeun. Yen ayeuna anu hirup di jero diri lain sim kuring. Geus lain sim kuring, tapi Kristus. Dina pamahaman teologisna, Kristus hirup di lebet urang ngalangkungan pribadi Roh Suci. Hiji Korinta pasal 3 ayat 16 unggalna, nacan aruninga yen aranjeun teh bait panglinggihan Allah nya tempat naruh Allah. Henteu aya hal anu berlawanan dina ayat ieu. Margi Allah Tritunggal nyaeta Allah Rama, Allah Putra, sareng Allah Roh Suci nyaeta hiji. Salaku manusa urang henteu tiasa paham. Namun urang tiasa percanten kana hal ieu. Numawi kitu, upami urang parantos nampi Yesus janten juru salamet 20 tahun kapengker, hartosna Yesus parantos aya dina hate urang salami 20 tahun. Samalah anjeunna hadir dina hate urang unggal dinten, unggal jam, sarang unggal detik salami 20 tahun. Istilahna, urang parantos ngagaduhan tamu anu paling penting dina hate urang ti 20 tahun kepengker. Kumaha sikap urang salami ieu ngangken tamu penting anu sumping ti sawarga kanggo sumping bersekutu sareng nulungan urang? Seueur diantawis urang anu sikapna kasar ka anjeunna. Tisaprak anjeunna sumping dugi ka ayeuna, urang teu paduli ka anjeunna. Urang teu ngangken kahadiranana dina diri urang. Urang teu ngaturkeun nuhun ka anjeunna. Samentawis anjeunna parantos ngantunkeun sawarga kanggo hirup dina diri urang. Sering pisan sawaktos dilebet pasualan atanapi kabutuhan anu ngadesek, urang ngahilapkeun anjeunna. Urang buru-buru nyuhunkeun bantosan tinu sanes. Sawaktos muji Gusti, urang henteu ngangken anjeunna. Urang muji Allah anu tebih di sawarga. Hampir sadayana agama ngabangun tempat ibadah. Agama ngadamel organisasi sarang nyiptakeun program kanggo manusia. Sadayana eta kanggo keperluan manusia sawaktos nyembah Allah. Aranjeuna oge nyembah Allah di tempat-tempat anu tos ditangtoskeun. Oge dina waktos-waktos anu tos ditangtoskeun. Istilahna, agama-agama ieu parantos ngabatesan hubungan urang sareng Allah. Mung di tempat sareng waktos anu tangtos wungkul. Urang Kristen oge kapangaruhan. Sabab sadayana agama ngalakukeun hal anu sapertos kitu. Nya, sapertos kitu urang Kristen oge. Urang hilap yen Allah mi asih. Allah salaresna mi asih ka urang. Kusabab Allah kacida mi asihna ka urang, anjeunna hoyong raket sareng urang dina sapanjang waktos. Sabab eta anjeunna sumping sarta linggih dina hate urang. Kanyataan ieu kacida ahengna. Jalmi anu henteu wanoh ka Allah moal percanten yen Allah teh maha kawasa anu nyiptakeun sakuliah dunya. Ieu oge Allah pribadi anu linggih dina hate urang.
Sanaos Kristus parantos hirup lebet dina hate jalmi anu percanten, sarang nampi Yesus janten juru salamet. Namun seolah-olah Allah henteu hadir dina dirina. Sawaktos ngadoa, urang sering emut ka Allah anu tebih. Sawaktos urang hoyong cakat sarang Allah, urang emutna kedah ka gareja. Sawaktos urang hoyong muji Gusti, urang emutna kedah nyanyi di gareja. Sawaktos urang sedih, urang ngaraos nyorangan. Sawaktos urang mayunan pasualan, saolah urang mayunan nyalira ku kakiatan nyalira. Upami saderek, parantos nampi Yesus janten juru salamet. Saderek moal mungkin hirup nyalira deui. Sanaos saderek teuleum ka dasar laut anu paling jero, atanapi naek ka puncak gunung anu panjang kungna, saderek moal nyalira. Juru salamet saderek nyaeta mitra anu teras-terasan aya nyarangan urang. Sing emut yen saderek ngagaduhan pribadi anu kalintang penting ti sawarga nyarangan saderek. Pribadi penting anu kedah disaur sawaktos saderek gugah enjing nyaeta pribadi penting ieu. Mungkin saderek ngagaduhan hal-hal anu bade didugikeun. Nya, bagikeun sareng mantena, sobat pangsaena. Upama saderek meriogikeun bantuan, mangga pilari bantosan anu ngawitan ti pribadi penolong saderek. Kolose pasal 1 ayat 27 unggalna. Mantena sejam mintonkeun eta rahasia ka umatna. Anunya jembarna agung pikeun sakumna jalma. Nyaeta Kristus aya di jero hate aranjeun. Tegasna aranjeun bakal aya di jero kamuliaan Allah. Kahebatan iman urang nyaeta yen Allah anu nyiptakeun alam dunya hirup sarta aya dina diri urang. Anu sanes gaduh agama, urang gaduh hiji persekutuan. Urang ngagaduhan hiji hubungan anu kacida raketna sareng Gusti Allah. Allah milih supados linggih di lebet urang, supaya anjeuna janten mitra urang teras-terasan dina ngajalanan kahirupan di dunia ieu. Naha saderek nampi kanikmatan hubungan sareng Yesus anu aya dina hirup saderek? Kalimah piwuruk kanggo urang sadayana. Upami saderek parantos nampi Yesus janten juru salamet, moal mungkin deui saderek ngaraos hirup nyalira. Hatur nuhun saderek sadayana, wilujeng patepang deui dinten enjing Gusti Yesus ngaberkahan.